Dangder, kumaha kabar hari ini? Sehatnya? Lain mah ngajawab, malah repeh bae ku teu sopan. Nyising. Emang yang nyising di kebun Dangder, Min? Atuh kunaan gitu, kebun-kebun aing sana dek nyikanan aing. Oh, sih? Oh lah, mun siya mengising di diri cepat ku yang beheng siya. Atuh kos nu edan, aing nyising di kebun Dangder siya. Lain siya mengis edan, bek. Sembarangan siya. Gis mabur siya lah, ndek namin di kebun Dangder aing. Sarawan ke tangkal Dangder aing nilis siya. Eta ngomong lah mau seret bae. Pirakuna tangkal Dangder nyeuleuh aing kudu sawan. Sawan lah, aing ge mun teu kenal ka sia mantak sawan meureun ka kosodan. Dicang kemos ya kuing Min, saki aing gantengna, pirakuna kudu sawan. Ganteng cenah banget ge kos eureup-eureup. Eta sia, pinekeun ngomongna. Dasar jam sabun, jam sabun. Mabur sia ditu lah. Ribet. Dak, ini si sebek ento. Ih, di nyaho jatip. Oh, kemana nya eta budak pun nongol-nongol? Di nyaho ih, ulah nanya ka aing. Jai mangga susi sebek ento ja. Eta sia, biasa be ngajawabna. Atuh lagian nanya ka aing, kos aing mana bae? Ih, penekeun sia da. Geus mabur ka ditu lah. Kaduhung aing nanya ka sia. Haung geus lah, bae. Bating torek, katuluran cileu jauh sia mah da. Huh, kare amat lembur. Ya panas sih lah. Selfie perasaan keur ganteng-ganteng. Na ieu banget. Meni manihum kos alian teh sarip. Kenaun sih Siamin? Ayang beb, biasa resep selfie. Dih, ku acen sia laki-laki. Bogo kieu boga banget ganteng mah yang na selfie bae. Ting bating, boga banget goreng patut ge. Sembarangan saki aing ganteng nak. Ganteng naon meureun? Banget koromot gitu kos kulanas. Ih, siapa teh nyawon. Yo aing nanya ka Mbak Google, aing goreng apa ganteng? Ih, kos nu edan sia. Oke Google, cek si aing ganteng apa goreng. Ampun Amin, cek aing mah benet sia kos beyawa. Weh Tasya, rusak imah apa da? Lain rusak sama Min HP nak, tapi banget sian anu hancur. Woi Tep, di kemana sih ya? Karesel aing, ya kemana bae murun? Tadi aing matus di kebun cilut jauh Tip. Dek nan, cek ke kebun cilut jauh. Tadi nama aing dek maling Dangder Tip, malah esotoa aneh didinya. Yuk, terjadi sih ya? Entahlah, bisa dipacul lu aing. Hancer, sin keneh kapacul mah bek. Jelma edan, atuh mantek maut tuh lu aing dipacul cilut jauh mah. Matul, aslah bek. Percuma hirup deh, mau kawin-kawin sih mah. Eta sia, lamun seret bae ngomongna. Najisun iyalah. Selal, selal. Beb, Aisyah tuh mancing inum gitu. Henteu, Mit. Nek nanying ka dia itu mancing inum mah. Ih, puguh mah aing pohoan. Alah, dasarna be samambung ngawakeun aing cai. Aing beneran poho, Min. Ya biasa nage setiap aing ka dia pasti bawa kensia cai minum bareng Min, lamun teu poho mah. Dasar nongkos sama kos ini poho bae. Hong saya baliklah, haus ya aing. Hayu ge. Jadi ka bogot teh berat-berat ya anak. Ampun aing makasih ya lah. Aing. Tip, boga duit ya. Nah, cenanya aing boga duit apa ento? Minum es mengeunah ya, Tip. Lah, bek, aing teu gablek duit mah minum cai sawah, bek. Emang aing bebek meureun. Aik itu naon? Jelema lah. Oh, jelema. Suka neng mah bebek soang gitu. Pinekeun sih ya. Enggak sih lah pundung bebek, lah pundung. Nyaho lah. Oh, kok masih mau ngeledek aing deui? Oh, hampura aing bae kaceplosan aing. Terus ulah pundung bae, mending meuli es ka ditu. Engko sih haus hayang minum es. Boga duit kitu sia. Aya jeung meuli es mah. Kadé ge. Ya. Kurang tip, panasnya ge 1000-an. Menang sakitu ge.
Ih, malah menang dua, Tip. Menang, Kasep. Aing 1000 sia nu gope. Es naon meureun gope? Sia mah cai putih bae, make es batu. Eta sia, ku kabina-bina, Tip, sia make aing. Asal tis be, kena ti korosi ya. Oh, geus sia, poin tambahan gope deui. Tah gitu ke? Oh, geus kira meuli ka ditu. Aing nangguan di pos. Oke, berangkat. Lah kebal-kebal sih, si masa pampir di majanda. Oh, ih, lah mau seret bae. Larangan bae, Tip. Kada lu nanya saha? Tejing saya saha? Nanya sih nanya. Biasa bae ulah ngagas. Nyaos sih aing ngomong make urat bae. Nah, si Alda. Ilun ngomong repeh be. Itu beb, aing kekebalan jomblo mah hawana, emosi bae. Geus ganing sih, Min. Dikuncir ku yang sia bibir sia lah. Eta biwir apa corongnya tanah, Min? Eta sia aing ngomong lah mau sret di cangkemos ku aing. Geus lah, Min, hayu urang balik. Hong sae lah barosan aing leuwih jomblo sabun. Hong geus kira balik ka ditu. Ulah poho da. Hileu cau bere obat cacing supaya lamun yang kitu. Latif ke mananya? Lain tadi mana yang ngomong dek kapos? Tip. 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 Woi, Bek. Kenaan sih di kolom? Eh, siya, Tip. Aing nengan siya, Pugu. Manya nengan aing ka kolom, naon aing tongo, Murun. Pohonya? Ilok bener sih sama Bek. Geus kira keluar, tadi tanya saing tah. Oh, Tip. Ya. Kain, teng, yuk. Asya kemana lagi tuh? Kok karena kapos sih? Kepanggil si Lecau aing tadi di jalan. Si Lecau? Oh, Bek. Lain tadi si Lecau di kebon. Balik, tadi yang si Alda. Oh. Eh, Tip. Ayo si Lecau nges balik mah. Paling yuk kurang dangderna. Emang saya butian gitu, Bek? Atau nges meren lah. Jangan nges geledah ayo nambah dangderna, ge. Nges ayo, ge. Ayo. Pan lumayan tah. Gedung orang menem dangder di dia. Oh, kayak nyup sudena. Oh. Beb, pacul aing katinggalin di kebon. Lah, Min, pacul iya, nggak santepkan, Be. Jaki gisu kan saya katinya deh, meren. Eh, ayah nu maling nan pacul aing. Nyawarisan ti bapak kolot aing hiji-hiji, nak. Ku aneh sih sama Min, menyawarisan sih diberi pacul. Batur mah, tanah 100 hektar. Kajen lah, aing mah yakin ku pacul eta aing bisa sukses jeung meuli tanah ribuan hektar. Bari nuyul meren sih sama. Sembarangan. Oh, geus ditu balik. Aing nek nyokot pacul nek ka kebon deui. Ho atuh. Oh. Ayo, Tip, mumpung usah saha, Tip. Ayo, tuh di tengah bae tuh nyabutna supaya ulah kacirian. Oke, bener yo. Ya, di ieu bae ya. Mangat. Iya, oke. Hayu bek cabut, Bek. Ayo, 1, 2, 3. Pakai tenaga jeung bek. Gugu ieu ge pake tenaga, Tip. Ayo, saya geran. Ayo. Nu bener jeung bek, nyabutna bek. Oh, ya bener teh posisi. Aduh, so amat si bek. Jauh itu gitu. Itu, semet doang sih. Ih, batin torek. Bisa lah. Si pecak naon kena mata aing. Lah, bisa bae. Aduh, aing. Aing pasrah lah. Wis ya, lulus. Aduh. Adena si Aeke nih, cul, cul. Ayo eta saha di kebon aing. Beres mah. Woi daya. Woi, jomblo sabun. Bek, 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 bek. Sabun. Haram jahat itu jomblo sabun. Olah, mun siapa ngising di diri cepak. Action. Di, eta ngomong lah mau seret bae. Pirakuna tanggal dangder nyeuleu beungeut aing sawan. Sawan lah, aing jamun tawa okasia. Sawan menang. Mana? Sawan menang sih. Istalol. Sawan meureun. Action. Maot ku, slabek. Ya percuma kawin ge.
Percuma kawin ge cenah. Anjing kawin ge anjing sia, kawin ge moal. Sama jadi kabogot ya, uper aja teh ada kain. Nyengir bae. Kak. Ih. Paling lagi seri juga. Seri juga. Aduh, Eng. Ada di geran nih. Bau amat sih, baik saya hidup gitu. Ih, tip, mat doang. Seri juga. Action. Masya Allah. Pakai tenaga jing back. Yo gay. Ayo, nak kumah di saya kau ini nyer di saya kedengar ya. Kan. Tak.